perjalanan si Hawu. Sabre. Mantap. Maju Bas. Kayak sudah Pak. Yang kuning apa? Salapan nih jumlahnya kira 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ya. 1, 2, 3, 4, 5. Gusti asma warisan nyuk-cuk galuret kacandran Siliwangi berpananggahan kepalawanan jubak perjuangan lambang kejayaan Teguh
orang teh nuju di mana, Pak? Ieu teh di sebat nama makam wargu. Ieu teh yang Wiradipa bin Arya Salingsingan gitu. Iya saling singan. Putrana kan Eyang Suragostika. Anu janten Cakranagara hiji. Orang mana yang Suragostika. Bapak kalau tarurang ya. Gitu sasuya. Paling itu. Gitu. Ya Eyang Siti Juleha ya. Gimana? Yang Wiradipa, yang Siti Juleha. Oh, yang Siti Juleha ya yang Wiradipa. Pemiwangi mah rada serem ya. Wengi uhun, Pak. Kan aya jalan ya. Masih leuweung. Masih leuweung. Kalau surang hormat ke sepuh lah ya. Mal awalu, mal aya ranjeuna mah. Mal ya urang mun teu aya ranjeuna. tutur lumutkeun asmanun wawanina kaukur numpes ka jalan tempat Panjaluan, Pak. kalabung. Posisi Eyang. Yang Wiradipa. Mun Raja Panjalu lah. Mun wanya nawang nyanakna tina ieu we. Tina silsilah keluarganya. Silsilah keluarga urang gitu. Yang tawisna aya nu kasebat yang Wiradipa teh makamna. Ramana teh yang Arya Salingsingan gitu ya. Arya Salingsingan teh kan putrana Sasi. Eyang Natabaya. Kunang Natabaya. Yang Kunang Natabaya teh kedua istri. Putrana Maharaja Kawali yang Apun. Di Anjung. Apun di Anjung jadi ya disebut teh. Terus kadituna teh yang Kunang Natabaya, terus kadituna teh yang Martabaya. Martabaya. Kada Cayut Martabaya, terus yang Kadali Kancananya. Kajut Kadali Kancana, terus yang Kuluk Mateko, terus yang Haryang Kancana, terus yang Boros Mora, terus yang Cakradewa. Ya terus saya tadi tuh gitu. Janten jalur nama masih eta-eta kenehnya, Pak. Baheula kadapangan damang ngadeg kalupakuan luka masur pajajaran tempat payung keadilan ayeuna di kondangan pupus di asmawarisan nyuk galur cacandran Siliwangi keur pananggahan kepahlawanan juru